La yusaki kannaka fil wa'di. Ulah ngaragukeunnya ka anjeun. Dina ayana janji Allah. Ragu-ragu teh memang sifat abdu, sifat jelema. Bosan, malas, kedul, ibadahnya, ragu-ragu, itu sifat anu melekat di jalma. Seetik-seetik orang mah bosan. Kakara tilu kali ngadoa, asa eueuh karasana eureun, bosan orang. Komodina ngadoa, dina kadaharannya orang mahnya. Eta bosennya lamun tilu kali ngadahar dengan sangute eta keneh we. Boro-boro ayana kudu kangkung deui kangkung deunya. Sanajan daging deui geus dianggap alus pamana. Dianggap mewah upamana. Ari terus-terusan mah nepi ka aya tilu kalina bosennya. Memang sifat manusia. Ngenain utara bosen naon sanguna. Kamari sangu. Ayeuna kejo. Isukan liwat. Teu bosen-bosen eta mah. Dikadinya deui we kitunya. Cara urang dina salat. Rokaat kahiji Fatiha, rokaat kadua Fatiha, rokaat katilu, aya nama geus katilu kalina Fatiha diwae. Kaopat tawon opat rokaatna Fatiha kene wae tapi teu bosen eta mahnya. Tapi lamun aya rokaat kahiji sabihis sanggeus Fatiha. Rokat kedua sabihis diwae sanggeus Fatiha. Deui salat deui eta deui padanya. Jadi bosennya aya tambahna nu pokona mah teu ngarasa jenuh. Urang tana Fatiha mahnya balik deui teh. Urang teu ngarasakeun atawa henteu naliti eta anugerah Allah maca Fatihah dina salat teu daekeun bosen-bosen gitu nya. Fatihah deui pateri semangat terus gitu nya. Anu katara bisa maca semangat macana. Nu geus bisa nerjamah semangat nerjamahna. Anu geus bisa ngamanaan geus sarua semangat teu hayang ganti. Cobaan ahina Fatihah teh urang gantikeun we ku surat Rahman. Bosen ye. Teu aya. Itu anugerah ti Gusti Allah sehubungan sareng hukum anu dipasti ku Gusti Allah. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Teu sah salatna. Jalma anu teu macakeun kana Fatihah. Kecuali aya hampura pikeun jalma anu datangna paneri tapi panerina lain wawaluy panerina lain sengaja gitunya sehingga teu bisa berjamaah di awal begitu datang ka masjid imam geus tereh ruku gitunya Fatihah teu kaburu dibaca milu we ruku ditanggung ku imam lamun imamna ahli kana nanggung. Jadi ditanggung Fatihahna ku imam lamun imamna ahli kana nanggung Fatihah makmum anu masbok teh. Kumaha batasan ahli dina fikih mah asal imamna bener we macana ahli we nya dina fikih. Terus eta ditu nepi kana tasawuf jeung hakikatna. Eta geus sarua ahli dina fikih ahli dina tasawuf namun yang diganjar salat ahli dina hakikat
ahli dina patiawungkul teu nanggung. Makbul makjurna mah kitu. Da si imamna teu ahli dina makbul, teu ahli dina makjur, kakara ahli dina sah wungkul. Urang ulah ragu. Jauhkeun sifat ragu. Karena janji anu ku Allah geus dijanjikeun ka urang. Ilaha janjina Allah umumna nalika jalma munajat ka Gusti Allah. Nalika jalma harewos ti munajat teh nya. Asal munajat teh bahasa anu memeusan, bahasa anu lemes kitunya di hadapan Allah. Munajat dengaran teh. Ngajukeun permohonan munajat ka Gusti Allah. Sanggeus urang ngadoa atawa keur ngadoa keneh. Datang aya alamat ka urang teh bahwa naon anu dimohon ku urang ka Gusti Allah teh cek Allah hasil. Nah aku bahasa Arab, nah aku bahasa urang gitunya Sunda, nah aku gambaran gitunya urang keur sulit wanya urusan rumit, mending serba salah gitu, salah kieu, salah gitu urang. Munajat ka Gusti Allah, datangnya ayat surat alam nasroh laka sadroh wa wadohna angka wizroh. Umpamana nandakeun eta janji ti Allah katanya hate rek dibuka ku Allah, dijembarkeun ku Gusti Allah secepatna katanya. Atawa na langsung kitunya. Naon anu kurang keur dipikirkeun teh kitunya. Langsung aya bahasa anu nganterkeun kana hate urang atawa kana cepil urang yen eta permasalahan teh segera selesai. Aupil manam apa kersare pas urang munajat sare, dan waktu sare mimpi tentu sare nah sare no baik-baik katanya mimpi ta mudah-mudahan mimpi riyatu soliha. Airnya tersolihah teh sikun warma'una minan nubuah. Kebenaranana, keaslianana, mimpi yang baik 46% kali wahyu minan nubuah. Jadi kebenaranana mimpi anu hade, mimpi anu hak 46% kali wahyu. Hampir setengah dan wahyu benar nate. Anu memeh sarena kabacaan seperti diatur ku Kanjeng Nabi. Memeh sare jarah heula ka karuhun, jarah heula ka guru-guru, jarah heula ka Kanjeng Nabi. Memeh sarena tuluy bacakeun kulhu 11 kali. Bau bateng 11 mati luwe perempuan zamannya. Harusnya mah 11 kali mesarete. Uli al-palak annas sekali-sekali. Uli bacakan ayat kursi 7 kali. Can ngantuk keneh wae, masih keneh, merli keneh wae. Tambahan. Kudu'a. Anu hubunganana jeung katauhidan ka Gusti Allah. Allahumma'i, Allahu nadhirun li, Allahu syahidi. Terus dibaca Quran nanti kalas, sare urang kersah suhud, kermusahada. Allahumma'i, Allahu nadhirun li, Allahu syahidi. Hati orang mencerong terus ka Gusti Allah, lasuta. Teinget sare. Dinatayan ker eling ka Gusti Allah. Insya Allah, mimpina jadi ru'ya sholihah. Namun ujungna tina ingetna waktu urang memesare tungtungna teh eling.
Kapsa panjang sare na eta dibere nilai eling. Memang sarena orang dikir eling ka Gusti Allah, maka sarena terhitung dikir sarena. Sabina keur sare, catatan amal orang ditunda, pena anu nyatakeun amal ditunda, tilu rupa anu ditunda catatan amalna. Hiji budak nepi ka balik can dituliskeun amal-amalanna. Men lamun budak nepi ka balik, perbuatan anu dianggap gorengna sememeh balik dihapus, perbuatan anu alusna dirapelkeun. Jadi awal catatan kebaikan timiti manehna balik tadina can dicatat. Manehna ngaji, manehna salat diajar kitunya. Memeh balikna teh kemudian naon anu kumaha dilakukeun teh jadi sebagai kahadean awalna mah kembali ka anu nguruskeunna ulul ka indungna ka bapana padilahna budak anu diajar teh nya can balik can boga manehna mah can boga catatan amal begitu balik kitu nya selain daripada ngalir padilahna pakolotna atau akan ngurus kenana maka maneh nage boga catatan gitunya dirapelkan anu tadi na can balik teh mimiti balik dicatatkan kumaneh maneh balik mah teh jangan tapi kan balik jalma nu sarap jalma nu eden ditunda catatan amalna tapi ka cager. Jalma nu sare dituna deui catatan amalna nepi ka nyari. Naon anu diperhitungkeun? Tersare pan aya wa ma min nafsin wa nufusin illa yus'alu yaumal qiyamah. Tepati-pati ayeuna hiji napas atawana pirang-pirang napas. Angin eta napas kabeh bakal diminta pertanggungjawaban di hari kiamat dihisab. Ditimbang amal. Maka ini tersare kita dengan nafas gitunya. Nah, anu bakal tercatat amal jalma anu sare gitunya tadi. Nafas akhir atau na pikiran akhir samemeh manehna sare. Lamun memeh sare na keur mikiran duit les we gitunya. Sare manehna teu inget gitunya. Sare eta sare na sare duit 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 terus mikir duit tubuh dunia sare jalma tubuh dunia lamun mane sare na tadi teh gitunya tafakur atau murokobah sok pemulang musahada sare na teh dicatat sebagai sare anu tafakur atau anu murokobah atau anu musahada sanajan ayeuna bari sare anu nilaina tangtu tafakur murokobah musahada na teh akur jeung jamanu nyaring tapi tetap menang tambahan catatan kahadean. Sanajan bari sare. Tak begitu manehna mimpi, lamun memeh sarena eling, keur sarena eling mimpina ge mimpi bener. Disebut we ru'ya sholihah. Pas urang munajat ka Gusti Allah, sare turuy mimpi kitunya. Insyaallah eta mimpi hade anu bisa dipercaya kitunya. Paparin berita tika pangeranan lewat manam lewat mimpi.